jentrengna sora kacapi, gelikna sora suling, mepaesan alam indah parahyangan. Sampurasun pamirsa Rahmat Anung TV, wilujeng patepang deui, sareng simkuring Kang Rahmat nina pidangan karanjang Kang Rahmat ngancang. Karanjang edisi ayeuna simkuring ngancang atanapi silaturahim kasala sawios nonoman Sunda anu mika cinta turta ngamumule sareng ngamajengkeun seni buhun Sunda kacapi suling. Yuk urang pedar, yuk urang guar, dina obrolan Kang Rahmat sareng anjeuna sareng Kang Dedi. Biasa, alhamdulillah ya Kang Rahmat silaturahim sareng nonoman Sunda Kang Dedi nulingina di Kampung Logawa Desa Barjabakti Kecamatan Cimong Kabupaten Bandung. Aduh punten diwagosna diwagol sih. Kang Dedi ayeuna teh nuju istilah nama fokus ngagali widang seni nyata kacapi nya. Nah, simkuring hoyong ngobrol ya. Ngawitanana kumaha ya jujutanana nahar bet resep kana alat musik kacapi. Hari kapungkur mah kieu Pak janten abdi teh juk hate guligah hoyong tertarik belajar kacapi teh. Waktu abdi nuju kelas 1 SMA. Nuju SMA. Duka kunaon juk hoyong we Pak tah kitu. Abdi teh nah sih teu diajar gitar, teu diajar bass atau drum. Kunaon sih? Majeng kana kacapi. Naon? Sabab kieu Pak jadi berpikirna abdi bahwa ieu budaya khususna seni buhun, kacapi suling, terus anu lainna kitunya calung sapertos kitu kada dipertahankeun ku urang. Naon? Khususna ku anak muda, pami teu dipertahankeun ku urang ieu ku anak muda. Tah oke ulah dugikeun ka ari basa jati kasilih ku junti kitunya janten ulah budaya urang teh kalelet ku budaya deungeun-deungeun teh kitu hade nya pamirsa sadayana ieu pisan anu kusim kuring diapresiasi di saderek Dedi wirih ngajana generasi muda Sunda anu aya kepedulian salajengna aya rasa reus janten urang Sunda gitu nya anu leumeut ku seni tradisi. Urang lajengkeun pamirsa ieu obrolan Kang Rahmat sareng Cep Dedi nya Kang Dedi. Nu salajengna ieu kumaha ngawitanana dina patali sareng kegiatan diajarna ieu cing kumaha diajarnya lira atawa napi sareng saha ya. Oh, hari kapungkur mah kawitan mah saleresna aya orang lembur sih anu tiasa kana kacapi. Namun panginten anjeunna ge terbatas gitu. Mun tiasa sakedik demi sakedik gitu lah kanggo dadasar mah tiasa gitu nya. Wargi kene Pak kitu nya alhamdulillah. Wabi ngulik gitu ka anjeunna.
logikan ke abdi tiasa belajar catrikan sarang kulu-kulu tah itunya kan. Logikan ke abdi terjun ke dunia seni, seniman itu, upacara adat, bajor, asarang tek-tek bengek lah kali itu angklung reog. Terus abdi alhamdulillah terjun tadinya. Banjaran Ketapang Salajan Kalebak lah. Ya abdi kenal, setiap kenal abdi mah kieu Kang Janten di setiap elmuna anu salukureun di guru ku abdi. Boh dina tata cara ngacapi, tata cara nguling atawa napi ngenang oge ku abdi di ieu diperdalam kitu. Ternyata leuwih seueur atawa napi leuwih loba baraya teh ternyata lebih nami ilmu gitu ya kalau sering di alam ilmu nanti sehingga kalau sering belajar alhamdulillah pak itu naik di situ ya sangat jangan cara mengjemah nunggu diajar gitu di nararangga memulai budaya urang itu apa saya luar biasa pemirsanya nusul aja naya nunamina urang diajarnya dina widang nangge panginten tangtos dina proses belajar teh sakadang menakan ya menakan hiji hal anu sesah gitu nya tah panginten hayang mending aya kan tos pengalaman masalah sesah dina bab naon gitu ya dina kacapi khususna saleresna lamun urang non hoyong aya dina kamajengan atanapi hoyong tiasa dina naon bae pastilah pak aya nu namina kasusahan mah seperti tos urang belajar naon weh pasti aya tantangan wae seperti abdi karena belajar karena kacapi da dugikeun ka ayeuna ge belang betong gitu tapi dina sagedengan kitu teh abdi terasa kitunya suksana naos belang betong oge gitu alhamdulillah aya panginten sasieur sabanjureun tiasa ditapayunkeun lagi mata napi tiasa dipintonkeun kala abdi aya nu manggilna beuh gitu mun itu tahnya jantan lagi kendala mah ya wae dan lumina proses belajar mahnya mumpanginan ku nikreh ngeriyeh tantos nan rupining kendala hambatan biasa kalangkungan biasa keungkulan gitu jika panginan kasuksesan anu karai tak orang lanjutkan pemirsa masalah jana ya pemitina wae alat musik kacapi ya tiasa dina jenis musik nate tiasa sama berhad jenis gitu jantan. Nah, iya mah sa pengetahuan abdi ti guru-guru nu sanes kitunya alhamdulillah pangitan seueur kitu nu parantos ngadidik abdi mohon janten dina kacapi ge hampir benten sareng nada-nada anu musik ayeuna kan aya pentatonis aya diatonis nah iya mah lebetna kana pentatonis da mina tila da latina mida ras aya nu ayeuna mah sapertos gitar biola nu karitu mah eta mah pentatonis do re mi fa sol la si do. Nah gitu ci sok balikeun do re mi fa sol la si do. Do re mi fa sol la si do. Nah eta dibalikeun do re mi fa sol la si do. Cingan. Pan maksudnya abdi teh hoyong. Ngupingkeun teh anu rada ngebit maksud teh tiasa tapi nya ku versi alat nu ieu. Anu ngebit aya sih sapertos lagu-lagu kapungkur mah aya lagu KB. Cing sok. KB geningan lagu KB teh zaman baheula jadi kala 17 Agustusan ibu-ibu teh sok dipentaskeun dina laguna teh lagu KB biasa KB sanes ka bingung tapi KB alat musik kacapi anu radang ngebit mah cebih nya dina versi pentatonis teh tadi teh diatonis diatonis pentatonis itu teh gening teh keluarga berencana KB keluarga berencana KB keluarga berencana sanes sih tuh sanes ya bapak nyebut KB-na abi eusina tah kitu mah mana aya cangkang aya eusi aya cangkang aya eusi gening rokok ge nya aya cangkang aya eusi tah kitu aya kopi mana judulna KB KB keluarga berencana di salah laguna. Bakat ari dadakan teh sok ieu. Iya. KB keluarga berencana. KB program ti pamarentahan. KB ayo urang laksanakan.
aduh. Ada yang biasa. Lagu Kapungkur, ieu budak urang apa lagu Kapungkurnya? Aduh. Pokona mah eta teh KB mohon. Janten ngebit ke tiasa aku penta Tony Sompenya. Gitu, sanes dia Tony Sompen. Tang selajang lagi. Pengalaman, ieu hoyong ngaroté pengalaman. Nalika manggung dina Wanda ngagunakeun alat kacapi. Katos kumaha tah? Aya carita manawi sabeudeureun pengalaman. Ari abdi mah alhamdulillah pengalaman dina ngacapian mah Pak jenten nada dan dakwah. Sareng Pak Ustadz Nanagrahana. Alhamdulillah ayeuna tos majeng karena 8 tahunan sareng Pak Ustadz. 8 tahunan alhamdulillah tos kamana-mana lah kitu alhamdulillah sareng ajeuna ti kawit dugi ka Banten Pak. Mun di Banten mah aranehna teu terangan kacapi Pak. Terangna teh gitar nu kieu teh. Gitar cenah urang kitu mah. Mohon dari itu. Paingannya ayah gening anu kieu sisi nirante. Ka Banten, abdi ka Banten. Ka Banten rek palesiran. Hapunten abdi hapunten. Hapunten tegaduh beas. Urang teraskeun ieu. Jadi perasaan teh panginten reueus lah kitu nya. Kumaha kitos mintonkeun kesenian tradisi usaha alat tradisional kacapi tapi terus ngalang-lang buana kitunya disebut dengan Jawa Barat kitunya pengecing coba ini salah lagu malah ini maksudnya salah lagu ya tentunya di bahasa Sunda pun tanya jadi lepat pemirsa yuk para seniman sarang budayawan bahasana margi ayah bentennya antawis lagu kawih sarang tembang bukan coba kawih dina anu sok yang mirig nalikan ada dakwah sarang Ustaz Nana Gerhana coba salah lagu ayahnya dipintangkan mangga pami sarang Pak Ustaz mah dina lalaguanna lalagu religi Pak. Religi cing. Mun aya demi wanci, teras al iman, teras Hamdan. Hamdan. Oke, teras aya lagu aduh naon eta teh? Madep judulna teh. Cing madep sakadap lah, madep. Urang kuping ge, madep. Geura tamprakeun dua dampal panangan. Gusti nomor beng alam rak ngadoa sing lusu sing saenyana pasrah biasanya pemirsa insya Allah panginten di channel Rahmat Anung TV Kapayun bakal mintonkeun seni tradisi kacapi kawih nyaeta Kang Dedi antosnya aya nama panginten neme dinas obrolan atau napi talk show dina pidangan karanjang antosnya kade ulah hilap nu kahiji disabda baheula. Nungka dua, like. Nungka tilu di komen. Kaopat di share. Ayo share tuh dibagikan gitu. Pangitan mangga anu rido ikhlas meninggali pada subscribe. Subscribe pemenun tuh tekengin maksakan. Hah, Kang Dedi rupina pangitan cekapnya di obrolan. Sekarang sekedap. Hatur nuhun karena waktosna. Atau pangitan doa di simpuring. Mudah-mudahan Kang Dedi salami mancen urang di daraga Icikibung Lupiung Ngamungule Seni Sunda. Cing salamina ya dina karancaran. Amin amin. Panjang yusra gambiran cing. Pamiasa sakitu pangitan pidangan karanjang edisi Kang Dedi. Nonoman Sunda anu ngamumule seni tradisi kacapi. Sakitu pangitan. Hatur nuhun kana peratosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.